Allah ngumpulkan seluruh para rasul dipinta pertanggungan jawab. Kumaha baheula waktu di dunia menyampaikan risalahna, sempurna atau tidak, sesuai apa henteu. Bahkan lain bae para rasul nu bakal ditanya ku Gusti Allah, para aulia Allah, para ulama anu dibere amanat ku Gusti Allah ilmu sebagai warasatul anbiya, digunakan kumaha eta ilmuna waktu di dunia, nyampeikeunana saat mana jeung kumaha. Rakyat mah tepati sabaraha di BAP na jaga di yaumul kiamat, tapi nu berstatus ustad kiai iyalah lantaran nyana sebagai warasatul anbiya, sebagai penerus para nabi, maka ditanya engke kiai diberi ilmu sia ku aing, andai kata sia ku aing teu diberi ilmu bodoh sia, lantaran ku aing dititipan ilmu pinter sia, dijuluki sia sebagai warasatul anbiya, diomong ku jelema mama, dibejakeun di naon disebut ku jelema sia teh abuya, ku batur di kiai-kiai sia teh, di ustad-ustad, sampai di mana sia nyampaikeun amanatna jeung kumaha niat pagawean jeung tingkah sia. Ngeri urang mun inget kadinya, Gusti Allah nu agung. Bakal ditanya ke urang teh, bagaimana naon ilmu sia? Abdi pake ngebagahan ngaji. Berapa tahun? Oh, aya catatanna di malaikat. Ngomong sia. Ayo. Asana mah abdi ai dakwah teh meureun ai 30 tahun mah aya. Ka mana bae? Keliling. Mimiti di daerah abdi bae aju melebar ka Serang, ka Pandeglang, ka Rangkas, ka gunung, ka ditu terus bae. Sia daek. Tugas abdi lantaran abdi ngarasa kewajiban. Bener sia kituna. Nyaho lah. Niat sia kumaha niat? Ununya oye niat mah jawab dia doang sorangan jero hati jasana niat nama ku lempeng teh. Naon lempengna? Nyampaikeun amanat. Jeung naon deui? Ampur. Yang beli mobil ongkoh. Aduh izin jasa kita urang. Kalau masuk merenung begitu izin, ya waduh aing ka izinan asana ya, aing ka izinan ya. Aing ka izinan ya. Ajun mantak embung ge tadi ondang teh. Si isin aing jeung kieu. Aduh, di kiai-kiai ku batur. Wah, bahaya. Naon deui coba sia? Agaan ngaji deui abdi. Make kitab, aya make aya henteu. Naon deui? Pernah kampanye. Kampanye naon? Golkar. Aduh. Iya bahaya guys ya. Sia ngahayu-hayu Golkar teh, ieu sia ngahayu-hayu nagara ban. Mun nyawa sia bahwa di Golkar teh rusak jasa. Nyawan teh sia. Nah, abdi neuk api-api teh nyawa bae. Tolol sia. Tah iya urang lamun di sidang gos kitu siang mah lain kudu kikituanan jak malaikat nyampaikeun rukun salat bae rukun wudu puasa zakat haji tugas sia geus sia mah kelola eta bae an abdi teh bagian daripada negara abdi cicing di negara Indonesia ajo atuh abdi peduli ajo abdi kampanye di Golkar didinya. Maksud sia bener dek kaluhur ke negara. Isi abdi ngomongna. Ayo pernah dibere motor abdi teh jadi berat asana. Naon deui? Yang gina mendek mobil henteu, mobil nama sial tak Golkar. Ya na didinya kene ke kanan Golkar.
Masya Allah orang dia bakal kos gitu izin jasa di luar tugas-tugas orang siga peduli padahal mah horenganan aya dibalik kepedulian orang muatan-muatan nafsu iya nu bakal dibongkar nu bakal diebrehkeun ke segede atom segede sieur bakal dibukakeun niatan-niatan orang komo pagawean nu jelas mah izin jasa ke orang ya Allah ya Rabbi Gusti wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah bagus jeung goreng ditembongkeun bakal kan niat urang bakal dibukakeun ke tah mantap gahajuna masararieun inggis jasa iya efek terus ngefek kepada kiai entek ulama baheula makin jadi kiai makin api makin sieun ka Allah ya akhir zaman ayeuna makin gede melebar makin popoharaan asa aing asa maneh mungpang mengpeng lain di negara bae aya bahasa aji mungpun horeng kiai ge keur mejana kapake ulah dingkekeun deui mere motor mere mobil mere naon bae ayo geus ka dieu geun bae ai kudu nama beki nyana jadi kiai beki sieun ka Allah sieun si salah rempan geus terus ijtihad geus bal eureun-eureun macaan kitab bae kiai oh kesempatan maca koran eueuh mentak ulama eta didongengan ku almarhum abah kula deuleu tuh Ki Hairun maunggal meja aya kitab diuk di hareup aya kitab celek muka kitab diuk di tengah aya kitab celek muka kitab diuk di dapur bari dahar celek aya kitab geus sadia kene kitab teh ai kuari mah diuk di hareup majalah diuk di tengah koran diuk di dapur we jelema waduh bugil ieu masyaallah nah ieu mah para rasul kabeneran urang keur mejeuna ngadongengkeun Kangjeng Nabi Isa alaihis Isa abdi Gusti anta qulta apakah anjeun pernah nyarita terhadap umat anjeun bahwa anjeun teh sebagai pangeran ibu anjeun ngaku sebagai pangeran nita ka umat anjeun anibudullaha ani budu kitu li wa umi pernah ente Gusti ma qultu lahum illa ma amartani bihi an yabudullaha rabbi wa rabbukum wa rabbakum wa kunta alaihim syahida ja abdi mah teu pernah ngucapkeun naon kecuali nu diparentah ku Gusti ngutus abdi sebagai rasul abdi nitahan ka umat abdi supaya ubudullah acak abdi ibadah maraneh ulah salah ka Gusti Allah teh Rabbi wa Rabbakum tapi geuning umat kaula mangeranan ka kaula ku sademeh kula dibere mukjizat ku Gusti anu luar biasa nyangakeun sadaya-daya abdi mah geus nyaritakeun ka umat abdi ngajak ka umat abdi lurus abdi mah taya mah Gusti mah uning nganyaksian ka naon bae nu dilaksanakeun ku abdi nyangakeun sadaya-daya cenah abdi ayeuna mah kulantaran umat abdi teh ayeuna ngamangeranan ka abdi intu azibhum ku Gusti bade disiksa eta umat teh atuh painahum ibaduk tamaja hamba Gusti nyanggakeun ka Gusti nu gaduh Gusti nu jari-jaraja Gusti nu pulah-pulah kieu-kieu ge la tiradu alaika wal aya nu ngalawanan ka Gusti nyanggakeun sadaya-daya acenah kulantaran manehanana teh dek dihampura ku Gusti wa intagfir lahum Gusti rek dihampura atuh painaka antal aziz ja Gusti mah maha hampura maha gagah sakumaha lobana kasalahan ge sakolong langit sapinuh dunia iku Gusti rek dihampura matu dia Gusti boga kewenangan manggakeun sadaya-daya Gusti mapan al hakim nu maha bijaksana nyanggakeun ngan abdi mah ulah kaciwit ka bawa daging
Abdi mah ulah disakompet daunkeun jeung masyarakat abdi lantaran abdi manita teh sesuai jeung parentah Gusti. Gusti mah uning mangga nyangakeun. Nu mantek cek Gusti Allah galallah. Cek Gusti Allah gas Isa. Dipanggil soteh supaya masyarakat anjeun, supaya umat anjeun nyahoeun bahwa nyana gedebul buat bohong. Nyana ngomong bahwa anjeun teh nitahan sebagai pangeran, bukti nyata anjeun pan henteu. Nyana ngomong bahwa Bunda Maria sebagai pangeran, nitahan nyembah ka Maria, bukti aja kenakan dege ku umat anjeun teh bahwa anjeun teh teu pernah ngajakan nyembah ka anjeun. Sumuhun Gusti. Tah dek dijelaskeun ku ari cek Gusti Allah. Nu baheula sombong, nu baheula sok embung ngangeranan ka aing secara tunggal. Endahan dibareng-barengkeun jeung anjeun jeung emak anjeun. Naon aing dibarengkeun kitu teh hayang aing cek Gusti Allah. Baheula sombong sok alerginya na lamun neuleuh masjid jana badeuk nyeunan gereja bae kuari deuleukeun kuari aing pangeran secara mutlak. Hadza yaumu yanfa'u shadiqina sidquhum. Poe ieu poe kiamat, poean manfaat kanu balalener kabeneranana. Anjeun bener bakal tembong kamangfaatan kebeneran anjeun. Masyarakat anjeun ge bener sarua wae. Alhamdulillah cakabehan teh. Alhamdulillah. Anjeun bener Isa, masyarakat anjeun ge bener, umat anjeun ge bener. Oh, nu disumarekon geus rancung. Sia bener aing ge. Mantap, cek ge mantep tuh. Wow, geus senyum-senyumnya na. Urang dibenerkeun ku pangeran mantep kan. Di BSD geus sareuri bae. Kabeh tercengang. Dengekeun cek Gusti Allah, anjeun Isa bener bahwa anjeun nyampaikeun tugas anjeun sebagai rasul, ngajakan ibadah ka kaula. Teu macem-macem, teu pernah anjeun ditahan ibadah ka anjeun jeung ka ma anjeun. Alhamdulillah. Masyarakat anjeun ge bener. Oh, surak nu di BSD. Surak nu di Sumarekon, di Itali, Roma. Wah, surak ore. Tapi bener ge bener bohong na. Langsung tararungkul. Hah? Bener kabeh ngan anjeun Isa bener-benerna nyata berarti. Masyarakat anjeun ge bener ngan bener bohong na. Aju anu bener-benerna anu nyata dek dikamanakeun cek Kangjeng Nabi Isa. Lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Nu balalener malain anjeun bae umat-umat anjeun nu balalener nu mangeranan ka kaula termasuk para rasul, para nabi, para wali bakal diberena ieu adalah kamangfaatan-mangfaatna bakal dibere surga. Lamun nyaritakeun surga cukup dina Al-Qur'an mah tajri min tahtihal anhar. Oh, handapeun gedong-gedong, handapeun tangkal kayu, aya cai sing korolok sing kolocor. Cai nangke di akhirat teu kudu make wafin. Ente kudu make paralon-paralon ke ngolocor sorangan heran ke bakalna di kamar urang cai laleumpagan sesuai jeung kahayang urang. Ah cenah hayangna gede-gede, ah cenah hayangna letik-letik teu kudu make paralon, teu kudu make nanaon. Datang sorangan dipanggil ke urang embung mengkol deui sakumaha angin we gitu cai teh sing kolocor tahtihal anhar dihandapeunana di luhuranana di mana bae membuat indah suasana. Angin-angin limbah di itu mah bararau bentek. Itu lain sorga teh mah kos kitu. Sugan angin henteu sejuk teh aya. Pokona sareuri sareungit kitu di sorga mah ieu cukup bae tajri min tahtihal anhar. Lantaran sumber kaindahan teh tina cai nu manta kurang ge sok nyieun kokorolokan di imah teh.
osok nyin cai mancur di imah teh sekelilingna dijieun kadang di jero imah dijieun patamanan supaya jadi sorga. Padahal mah hai boga hutang mah tetep bae ngolocor tinggal ngolocor hareudang mah hareudang bae. Hareudang. Teu cupar atuh kuneule cai ngolocor ai hutang mah tetep bae. Komo urang keur diudag-udag polisi mah. Cai ngolocor tinggal ngolocor handapna lauk neuleuh hansip pajar tentara bae. Pajar polisi bae puguh hansip keur baris pajar deuk nyangkep nyana. Tah moal tenang hirup teh. Tenang teh di mana-mana urangna teu boga masalah. Urangna sehat, sakadar duit boga. Imah mun hujan teu bocor, mun panas teu kapanasan. Pamajikan luis bae. Anak eueuh nu batuk-batuk acan. Neuleuh ka gigir aya sakopi. Belah dieu aya apan saleutik-leutik ge leueuh masalah. Ayo urang teh naon di sisi imah diayakeun taman-taman dan lain sebagainya. Masya Allah boro-boro kopi make gula teu make gula ge amis. Amis kopi teh serudut. Cek pamajikanna ngeunaan teu Kak? Woi luar biasa cek. Teu kurang gula Kak? Entuh. Cek pamajikanna edan teh naon salah ge aing. Jate digulaan ku aing. Tapi suasana ngeunah. Tapi coba orang boga hutang. Begitu hujan gede leutik, boro gede leutik ngecelakan unggal kamar aya. Pamajikan bengek. Anak bararatu kabeh. Motor boga tilu dicokot kabeh ku showroom. Waduh. Kahujanan kayu moal bisa masak. Neuleuh kapang beasan beas eueuh. Isuk-isuk udang teu mandi. Cileuh sagede poleca. Diadukeun kopi ku pamajikan. Ngeunah, waduh gulana dan lain sebagainya disodorkeun. Tanya Kak, sedang eta gulana pahit. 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 Itu kopi meureun ieu mah. Jak kopi Kak. Kapal api ieu Kak. Kapal perang, ngomongin kapal api. Geus, pamajikan ulah ngadeukeutan. Kudu surti, wah ieu salaki lain deui ieu. Ulah ngadeukeutan ieu mah, asal jungas-jengos kieu bae ge pasti bukan nu anyar ieu kajian hukum ge ieu. Tah eta teh suasana di imah menjadi suasana surgawi di mana urang teu boga hutang. Eueuh beban, eueuh masalah, Masya Allah, ngeunahna luar biasa. Kuari mah ditambah hutang teboga sakadar kendaraan aya imah sakima alhamdulillah teu mewah ge tapi teger pamajikan sehat bisa hirup sauyunan kacai jadi saleuwi ka darat jadi suang salat nikmat luar biasa anak narurut isuk-isuk langsung salat duha Allahu akbar penting tadi salat tahajud subuh berjamaah. Duh, Masya Allah beres ngopi bebeja ke pemajikanna ulah di teangannya kakarek namakeun Al-Quran. Masya Allah. Ieu mah dunia akhirat Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati Fatimah. Tah hirup teh urang teh sederhana kos gitu tah. Sederhana tah. Ngaranna nikmat jasa Masya Allah. Komo ai ningkat ditimbang na pikiran urang beratan ka mana eta mah akur dah antara dunia jeung akhirat akur 50-50%. Komo lamun ditimbangna ku urang dunia urang di dunia teh geus teu kadeuleu dah barakal ditinggalkeun naik wari ka akhirat. Jadi naik ke 60% beratan ka akhirat teh urang waduh tah geus lain deui. Nges lain deh. Naik deh 70%. Masya Allah beki indah. Kasih eta teh indah urang teh nikmat. Ngeunaheun kadeuleuna. Ngeunaheun eueuh masalah jasa sebagai teu nganggap ka dunia teh. Sapentingna bae dunia sakadar jang dahar jang nginum, sakadar kendaraan sapentingna bae hatena mah geus berat ka alam itu. Beuh bakal nikmat. Urang ngobrol jeung nyana ngeunaheun. Orang ngobrol gana ieu mamang teu kamu mah hanteu lah rek daon atuh jam. Nikmatin aya ge jasana moal bae ge sasyukuran ka Gusti Allah. Cenah. Aya teh
dagang ngomongnya lain deh ibadah itu lah aku emang ngobrol jeng sia itu bodoh tinggal tenang sorangan ribet malah maya jelema teu ribet kalkulasikeun baheula urut dagang kuari umur aing geus mendekati 60 tahun toko geus boga mobil geus ala kadarna aya lah aing geus eureunnan bae usaha paling deuk ka Allah bae nu aya ku aing disumbang-sumbangkeun pake masjid pake majelis taklim pake pondok pesantren itu geus mantep jasanya masyaallah babanyikanana isuk-isuk ka bangunna cerah amat alhamdulillah nyakanya lah kula mah kieu bae cak majikan harta loba aju kula geus kolot muriangan we sede kawin deui mah masalah nah ini yang aku tunggu asana neangan sabanten malah aya boro-boro nu sehat nu gering ge amanat ulah dicandung kulanya padahal geus teu bisa diheesan gering tetep bae salaki teh diparak milu gering aturan mah panjana kuduna mah aduh aing gering geus teu bisa dimangpaatkeun ku salaki lah tuh ulah gering kabehan salaki mah kena kawin deui ridho aing eta kan hebat ieu mah lain angkara megala ulah nyandungnya kuku geus 5 bulan teh sare jeung pamajikan da kumaha coba aju kabehan ngaromong ulah nyandung ke nyana beuki gering atuh beuki gering kabehan cak salakina geus urang gering berjamaah tak eta teh dituduh-tuduhkeun kitu ge teh cak pamajikan teu kadenge teh ngaji nu eta mah tetep teu kadenge mun nyana engke ngobrol tadi kadenge sia ngaji naonnya tadi surahan kiai teh tafsir henteu kula teu kadenge sial tetap jada kajian teh gua teu ngadenge direkam ja aya tak denge geunta teu kaburu ke kula ka dapur heula teu daekeun ngadengekeun nu eta teu daekeun datang ka di Arab cak salakina ireuh keun ngadengekeun salakina dibandingkeun HP-na beusi disetel tanyakeun Gus HP ka mana ku budak beureum ngaju dibanting teu beueuh buku nyana eta kumbung-bungna ngadenge ieu ngaji ka mana ieu ngaji cek Gusti Allah ada poe ieu ieu poe ieu teh poe kiamat yaumul yanfa'u shadiqina sidquhum poean manfaat benerna jelema nu balenger kabeh poean anu bahaya benerna nu bohong kabeh di mana bohongna benar titah ibadah ke Allah endahan ibadah ka anjeun isa salah berarti bener salah nasihat teh siksa ku aing atuh geus teu bisa daya teu bisa upaya cek Gusti Allah anjeun salamet isa lantaran sesuai jeung parentahan kaula salamet anjeun mah isa tapi masyarakat anjeun nu mah hiwa ti anjeun ngahaki ka anjeun kita ngaibadahan ka aing ku sia isa ku anjeun isa tapi ternyata ibadahna ka sia pan sia mah makhluk aing pan sia mah hamba aing rasul aing ku sadumeh dibere mukjizat leuwih ti batur endahan di pangeranan bener bohong na si eta teh siksa ku aing deuleu tuh neraka geus ngagebrah neraka naon eta ngagebrah aya hurung teh apa macem-macem di Sunda mah aya hurung ruhak aya hurung ngalentit tah eta ngalentit ya damar dileutikeun ngalentit ngaranna ngentit ngalentit tah eta leutik tah mantak nu leutik-leutik mah bangsa tititan lah pokona mah tuh kabeladeuna tuh gede hurung aya ngagebrah luar biasa tamang geus pohara jasa ngagembrah ngaranna neraka geus ngagembrah hurung nu luar biasa dideuleu di handap walah eta nu ngaran ruhak pohara jasa di jero ruhak teh kadeuleu aya oray tina seuneu lelempangan
aya kala dibuatin sene lelempangan lain kala seperti di kurang kuari kala naga dijieun tina sene geus calangap bae aya buaya aya berbagai hewan-hewan anu guala aya orai nu hese nyaritakeunana orai sujaul akra dibuat tina sene sarua bae pemandangan anu luar biasa sieuna ya jak Gusti Allah manfaat bagi jelema nu bener bakal dibere surga lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar tuh surga wah geus kadeuleu bidadari geus kieu bae cep sini cep aduh ieu curugna nu bentik teh ka dieu gegeraan wahai ahli tahajud ka dieu gegeraan wahai ahli duha ka dieu gegeraan wahai ahli-ahli jelema anu sok zakat anu sok jariah ka masjid pondok pesantren majelis talim hayu ka dieu anu sok ngaji nu ngajina nu henteu nundutan teh ka dieu ya kan geus indah jasa lulu ka ditu mencrong pemandangan nu indah lulu ka kenca seudeu ngagebrak berbagai pemandangan-pemandangan nu pikasieun nyata di dinya. Deuleu ka belah ditu. Luar biasa indahna. Urang di dieu di tengah-tengah. Nah, nu bener-benerna surga, nu bener bohongna neraka. Teu mah bagi jelema nu bener radhiyallahu anhu wa radu'an. Di surga teh sabaraha poe ieu teh saminggu, sabulan, satahun, 10 tahun, 100 tahun tidak ada jangka. Di surga menikmati kenikmatan nu hakiki khalidina fiha abada. Saneng-neng di surga. Masya Allah. Di dunia orang hirup ngan 50-60 tahun dipaksakan sholat puasa ibadah ka Gusti Allah. Allah nu nyieun langit bumi nu nitah ngaibadahan, nu nitah diibadahan ku anjeunna urang teh teu mamrih hujan, teu mamrih panas, teu mamrih sugih, teu mamrih keur susah, teu mamrih keur sehat, teu mamrih keur gering lah jang moal kebal ieu aing mandek ibadah bae ka Gusti Allah bakal dibalas ku surga nu tajri min tahtihal anhar teu kudu dicaritakeun jerona di jero eta teh urang khalidina fiha abada. Di dunia mah jadi presiden SBY paling ge sababaraha saat deui. Kamari ieu terpilih Pak Ismet Iskandar kuari geus di penghujung tinggal salengkaheun deui. Gubernur sanajan kuku mage hasil jerih payah nyogok dan lain sebagainya paling 2 periode. Dan lain sebagainya nu nyata bae Soeharto anu sekian puluh tahun nyana menduduki RI 1 Japae. Komo Gus Dur manyasakeun jasa paeh kene. Sarua bae kabeh ge maranaot jadi raja di dunia kumaha aing bae batur los tangkepan aing mah ulah pan aing maraja bisa bae di dunia mah hukum buatan manusia ieu sabodo penting ge tanggung jawab di akhirat nu jelas jadi rajana sakedeung jadi raja kuari mah kula mah sekup terkecil naon sia jadi raja naon RT lain raja bar teh mah tetep raja isin aing mah ngadenge raja ke RT mah tetep bae rajanya na. Yayana naon ngalapor ke RT. Raja terkecil RT. Masyarakat ge ngan ge 2,5. Naik lurah raja aya waktuna. Kuari nyana duit keur loba jabatan keur aya kabeh rarasaan teh asa nu aing. Wilayah teh asa nu aing. Siap. Dek dahar kumaha aing, dek mabok kumaha aing, dek awe kumaha aing. Segae mangga bae tamu urusan dirina engke tanggung jawab di hareupeun Allah tapi aya waktuna camat aya waktuna bupati aya waktuna kabeh aya waktuna tawan teu pakota patula patali jeung jabatan aing mah janu sugih ieu dek kumaha aing bae isuk aing dahar di Inggris sore di Paris asa baru sia isuk-isuk aing dahar di Singaparna isuk di Singapura los kumaha sia bae tah mah pohong ka Allah aing mah pokona awewe neuk nu mana bae ge dibeli ku aing lah jaloba jasa di hotel tim miti nu putih jasa ka nu hideung jasa los aing mah hayang ngarasakeun nu putih jasa cenah urang Cina los urang Belanda beureum tah lain putih los hayang nu hideung jasa cenah urang negro sugan dalit los kumaha sia bae
aya nu jangkung cenah India ieu mah los Pakistan los aya urang Arab cenah ieu mah atuh los aya urang Turki nu gede jasa sing ade bae tinggal kopeah mah bae di luhur beuteung ka mana jelema eueuh nyaba tah ieu di dunia mah aya waktuna tapi di akhirat Masya Allah ku ibadah hanya 10, 20, 50 tahun tanpa mamli orang teh keur boga duit tah lah aing mah jang akhirat jang teh bakal paeh salat terus bae sabisa-bisa aing we husuna sakieu Allah mau ningali aing lain teh hayang husu jangan sakieu tapi nu jelas mah aing mah nurut ya ka Allah pangeran teh Allah aing mah lain Isa lain Maryam lain roti lain kayu lain si Gotama geus pokona mah aing mah lain pokona mah Allah hiji salagi aing bisa aing ngaji aing salat aing puasa aing zakat harta aing ka dibikeunan ku aing ja aing mah deuk balik ieu ka ditu deuk balik diheula-heulakeun ku urang salat puasa zakat harta datang ka ditu tah nu baheula diheula-heulakeun ku anjeun teh tah salat anjeun jore amat salat ieu atuh pugu pagawean saha emang sok khusuk tilok nama aju atuh hayang nu bagus bae ieu salat nu jore teh kos kieu tadi bentukeun buntutan terus kira-kira embe mun aya buntutan amun buntutan bagus teh jore salat sia mah leuwih jore tibatan embe nu ieu mah nu saurang ngobrol sia unaonan buntut mah ngahuluan ngarobrol dan nu teh harusu teh nu teh harusu teh pan salat teh kieu lamun mulus salat urang zuhur 4 rakaat mulus jadilah binatang embe misalna mulus lamun rakaat ka hiji husu rakaat kadua henteu eueuh huluan rakaat ka tilu teu husu eueuh buntutan rakaat ka opat teu husu eueuh sukuan naonan doang atuh wallahu a'lam geus kitu bae tah geus pokona azana mah rombongan huluan kabeh nyala ngarobrol ge di akhirat Aisyah aing buntutan aing huluan sia nu aing sukuan bugu geus ngarobrol bae gitu aing mah aya ceulina hiji ceuk kitu kari tu ngarobrol kabeh tah disesuaikeun jeung husu jeung henteu na isin urang ja salat urang dikitu-kitu Gusti malah abdi mah jeung kabehan nu aya di dieu sanajan teh husu ge bentukeun nu bagus bae Gusti lah lantaran atuh jah husu mah hese jasa iwati wali jeung solihin anu bisa husu mah ge tanyakeun beusi di pengkolan solihin di surga urang menikmati lain satahun 2 tahun lain saperiode 2 periode lain puluh ratus tahun tapi dijelaskeun khalidina fiha abad begitu urang nyampak di ditu tah ieu cek malaikat harta anjeun nu diheula-heulakeun baheula teh kaduhung amat baheula padahal mah boga 5 miliar mah tapi geuningan 100-200 juta nu di ka masjid jeung teh nyaho kieu mah dijualan baheula sawah teh pake ngabangun masjid malaikat ulah loba omong penghayal teh ngaranna keur ieu emang teh nyampaikeun kiai nyampaikeun aju ngadenge rada nundutan pas bab eta tah emang nusugi mah kitu nusugi mah asal bab zakat dengan rokok bab jariah ngarokok nusugi mah kitu mun nu susah mah tah bagus jasa tah sebab nu susah mah yang dibere pan nusugina teh daek mere ceuk nanya ka nusugi tadi ngaji kadenge belba naon belba zakat ieu aing keur ngarokok teu gadenge api lain bae tak engke mah lain kitu di akhirat mah kaduhung jasa aing kadanan ngajualan sawah ngajualan huma atuh nu aya ge duit aya jaho kieu mah tuh dibandingkeun jeung itu batur aing tuh anu ngajariah ke masjid ke pondok pesantren luar biasa aing nyaho kitu mah padahal mah aing sabanding jeung nyana engke mah ngaromong kitu Naila khalidina fiha abad radhiyallahu anhum Gusti Allah ridhoeun ka jelema nu balener dengan taat nurut ka Gusti Allah wa raduan atuh ridhoeun jelema nu balener ge ka Gusti Allah dengan diberi ganjaran ialah surga nu sakitu poharana penuh dengan kenikmatan anu hakiki zalika al-fawzul azim kebahagiaan anu pohara gedena
wala yanfa'ul kadzibina fid dunya teu mangpaat nu barohong kabeh di dunya nu mangeranan lain ka Allah berarti gedebul gede bohong sidguhum bener nanyana fihi dina poe eta begitu di sidang deuleu neraka jelas-jelasan kabeh ngacung Gusti abdi percaya bahwa pangeran teh Gusti raung kabeh isa teh orang lain pangeran Gusti abdi percaya eueuh mangpaatna percaya jaga di akhirat mah lantaran geus deuleu neraka nyana deuk di nerakakeun ka karang percaya geus deuk dihujurkeun ka neraka nyana ngaracung abdi percaya pangeran teh Gusti Isa mah lain pangeran Maryam lain pangeran Uzair lain pangeran cak malaikat lain usi matu kuari mah baheula tetep abdi iman kuari mah teu mangpaat imanna para Kristiani para Kristen Katolik para Protestan, Konghucu, Buddha, Hindu, Yahudi, dan berbagai agama-agama kafir. Nu tadina teu mangeranan ka Allah. Percayanya na pangeran teh Allah ketika neuleuh siksaan. La yanfa'u. Eueuh manfaat sama sekali. Kal kufar seperti para kafir-kafir lama yu'minuna inda ru'yatil azab ketika nareuleuh kana siksaan. Nyana didinya kakarak iman mangfaat napan urang makuari ka sorga caneuleuh boroneuleuh ngambeugeun teu ka neraka caneuleuh urang mah encan ngambeugeun teu tapi pan urang mah percaya kana ucapan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu kabarengan urang jeung Kangjeng Nabi dilanjutkan ku para sahabat di jalun dilanjutkan ku tabiin atbat tabiin kuari datang ka umur sakieu urang tahun sakieu kiai-kiai nyaritakeun aya sorga aya neraka lamun lain hidayah ti Gusti Allah deuk percaya kumaha jagaib Allah na maha gaib dadamelanana sorga jeung neraka gaib di jero kuburan bakal aya naimul qabri azabul qabri jagaib tapi kunaon tuh urang percaya nang saya tak percaya nang nu bogaana Allah subhanahu wa ta'ala diberi percaya sote lantaran urang deuk disalametkeun deuk dijadikeun penghuni sorga sakitu bae urang iman ka Allah percaya maha goib Allah mah lain di luhur lain di hadap lain di kaler lain di kidul lain di wetan lain di tengah Allah mah teu di mana-mana tapi aya tidak di mana-mana tapi ada di mana-mana tamah iya Gusti Allah tak kos kitu tah urang percaya eta nu mere kepercayaan ka jero hate urang Allah lain nang urang nu mantak Gusti abdi nang Gusti percayana abdi ka Gusti ge lain nang abdi nang Gusti nuhun Gusti abdi dibere percaya ku Gusti tetepkeun kepercayaan abdi ka Gusti ulah dicoplokeun jeung ulah dicabut Gusti alhamdulillah abdi percaya jasa pangeran teh Gusti nu mun percaya ka Gusti pan Gusti janji bakal dijadikan penghuni surga abdi geus indah jasa ku ari di dunia ge geus asa di sorga bae masyaallah dibere coba sia ku aing sugih Gusti sanajan abdi sugih tetep abdi mah mangeranan teh ka Gusti bae sugih jasa sia ku aing tetep abdi mah mangeranan teh ka Gusti bae disusahkeun sia ku aing abdi mah deuk ka Gusti bae disusahkeun ge disusahkeun jasa deuk ka Gusti bae abdi mah tuh siu ka Gunung Kawi sia teu hayang abdi mah ka Gunung Kawi mah daripada ka Gunung Kawi mending ka Gunung Sembung isiana naon teu deuk ka Gusti bae abdi mah deuk ka Gusti bae dibere sehat sia ku ka Gusti abdi mah dimuriangkeun sia ku ka Gusti abdi mah atuh kitu mah pohar jasa tah nu mantak urang dibere sugih keur dicoba ku Allah kaing teh sia kaing teh disusahkeun kaing teh ayo disehatkeun kaing teh sia kaing teh disusahkan kain teh ternyata geus berbagai cobaan ti Gusti susah sehat gering sugih dan lain sebagainya tetep kain anjeun hamba aing anu sejati aduh ku aing dibere sugih sia tetep sujud ka aing dibere susah sujud sia ka aing dibere sehat sujud sia ka aing dibere susah sujud sia ka aing ngan bedana saeutik keur susah sia tilok kurang penting lantaran sia demo ka aing cendak sia teh cenah pangeran kieu-kieu teh aing geus dihampura lah ngomong sakitu mah ku aing sia penting mah mangaranna ka aing iya mata kurang sing istiqomah sing hade ulah goyang situasi kumaha bae kondisi kumaha bae geus kuari mah maning rada dibersihan moal kebal deui urang bakal balik ka ditu
ulah dirocet-rocet awak kurangku 10-20 lah kos karya itu tah bangsa sogokan kajian batur mah anu teu sieun ka akhirat urang mah deuleu akhirat engke aing hanas bakal ka sorga tapi kudu melalui neraka heula jedis najis aing mah jaduit aya ieu jang dahar tah ulah kabita geus ngocoprak bae ge wayah aya mah dicokot bae asa jasa heran engge kiaina ge kitu sarua bae ngarep-ngarep malah mah kiaina panghina-hina jelema anu mengadahkan tangan termasuk nunyin proposal etalah pang a'zamun nadzulan pang gede-gedena manusia hinana adalah jelema anu osok daek mengadahkan tangan menta termasuk nyin proposal kiai nu sok nyin proposal menta sumbangan ka pemerintah terhina di dunia cak Kangjeng Nabi lain cakula deuleu hadisna jelema nu sok punta penta baik menta langsung maupun make proposal keukeuh mentana panghinana manusia mun nyaho hayang jelema panghina-hinana jelema eta cenah udang-udangna gede tambahan deui gedena sagede bakuloa sih nyaho bakuloa loba jasa tah boboko bakuloa godag boboko leutik bakul rada gede nya kemudian bakuloa rada gede tah bakuloa mah godag wow itu mengusah saja tuh godag Gus madak sia segede godag ngomong kalau tah heula eta Masyaallah loba bahasa Inggris kan lalu wargu-wargi lillahi mulkus samawati wal ardh cek Gusti Allah tetep ka Gusti Allah hari kerajaan seluruh langit jeung bumi nu tersimpan di langit jeung bumi berikut hujan wae di langit datangkalan jajadian wae di bumi berikut rizki nu diturun-turunkeun ku Gusti Allah jeung naon bae langit jeung bumi katut eusina wa ma fihinna taya teh adalah milik Allah atunaha make teu ngimankeun ka Allah teu mangeranan ka Allah make mangeranan ka manusia make ka batu nu nyieun langit jeung eusina Gusti Allah nu nyieun bumi jeung eusina Gusti Allah termasuk segala rupa eusi-eusina langit bumi eta nyieun Gusti Allah layak lamun Allah ngaku pangeran kurang disembah ja emang jijieunana ieu atuh urang mah nyembah ka nu nyieunna jasa atuh kunaon make nyembah ka Isa nyembah ka Maryam nyembah ka patung nyembah ka batu nyembah ka sinar dan lain sebagainya salah total nyembah mah kudu ka Khaliq nu nyieun langit bumi katut eusina dibejakeun ku Gusti Allah lillahi mulkus samawati wal Allah langit jeung bumi katut eusina wa ma fihinna sembah aing cak Gusti Allah ulah kuat kayak salah nyembah wa huwa ala kulli syai'in qadir Gusti Allah maha kawasa kana seluruh perkara di antara kekawasaan Allah isabatus shadiq nu bener dibere surga diganjarna wa tadzibul kadzib nu salah dibere ganjaran neraka siksaan nah iyalah kekawasaan Allah subhanahu wa ta'ala akal nahsis kana zat Allah besi aya kieu aya bahasa ala kulli syai'in qadir mun diasupkeun kana ilmu mantek makul teh adalah termasuk kana adat surkuliah asupna teh kana jami wal afrad berarti geus lamun diasupkeun kana kulli syai'in teh termasuk Allah ge beurananan kulli syai'in atuh lamun kos kitu mah beurananan atuh termasuk di jerona Gusti Allah oh ditahsis ku akal zatahu zat Allah mah teu asup kana kulli syai ieu asupna kana anu mumkinul wujud geus palaisa alaihi biqadir geus teu kasupkeun kana kasifatan qadir zat Allah mah justru Allah maha qadir ulah nyaritakeun ai Allah nu nyieun Allah saha ulah geus Allah mah mutlak ayana wajibul wujud kakenaanana ya kuali syai'in qadir ieu syai'na syai'anu mumkinul wujud langit bumi katut eusina termasuk kolam termasuk aras lauhil mahfuz malaikat termasuk urang ieulah asup kana ala kulli syai' Allah na
Maha Qadir ulah nyaritakeun Gusti Allah geus zat Gusti Allah mah wajibul wujud ieu mah keur nyaritakeun nu mumkinul wujud nu jelas nu geus karolot mah beureunanan alhamdulillah boga rarasaan bereunnyana bakal moal kapanggih deui jeung Muharram tahun hareup siap-siap nyana geus neuleuan tempat berbaring untuk selama-lamana deres mun boga pikiran kos kitu mah nu ngomong kitu haju terus bae nonton TV eta gedebul ngaranna bohong jelema nu mempersiapkeun diri jang ka akhirat mah moal daek nonton TV moal daek ngeredit moal daek maksiat sebab nyana inget bakal tereh jasa urang mah guari teh nu mantak daek maksiat asa kebal keneh di dunia tenang-tenang we padahal kuari loba jasa nu maot ngadadak kamari dicelongokeun diuk we kebal diuk ditoel jak kebal teuing diukna horeng mau mun dihitungan geus loba jasa jamaah urang di dieu aktif minggu dalam rangka kunjungan tugas ka Jambi di Jambi maot Pak Haji Sudiro urang bacakeun Fatihah keur anjeunna mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana ditempatkeun dina rahmat Allah caangkeun dilegakeun kuburanana bi barakati ummil Quran Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin urang ngalanjutkeun materi pangajian urang tentang mal jidayat patali jeung janin eta orok nu aya di jero beuteung ngaranna janin ieu lamun dirusak dibunuh cara ngabunuhna dengan obat misalnya atau indungna disingsieunan datang ka nyana stres kaluarlah orokna atau ditenggelan indungna otomatis berontak anakna keluar pae na ieu nu nganiaya kena sanksi cek agama di dunia persidangan komo di negara Indonesia mah lantaran lain negara Islam teu aya hiji undang-undang mengarah karena persangsian janin tersebut maka can selesai berarti di dunia ke diselesaikan di akhirat seluruh perkara-perkara anu can selesai di dunia ke di akhirat diselesaikan nana di Rabbul Jalil Masya Allah taksin hararade hutang piutang can selesai ke di akhirat diselesaikan nana nyabok ninju ngarengkas
baheula keur ngora can geus datang ka kuar di akhirat ke diselesaikeun urang kungsi nampiling jelema iya asa gagah asa menang ke di akhirat anu bakal diproses adil-adilna jeung sajujur-jujur Masya Allah urusan salat mah jeung Gusti Allah tama babari lantaran Gusti Allah mah pangeran kurang-kurang 2-3-4 malah salat teh menta bae ka Allah Gusti jeung Gusti mah pangeran mana tanda barahan Gusti atuh kakurangan salat abdi ampura bae lamun Gusti lamun teu ngampura ka abdi kurang salat lah sapira 5 genep 7 Aju kurang abdi ku Gusti teu diampura atuh Gusti pelit berarti embungeun Allah disebut pelit malaikat kasorgakeun daripada aing disebut pelit mah tuh babari jeung Allah mah babari geus kasorga-sorgakeun mah habaq cek malaikat teh baniza Allah tuh jamal sempit ya sorga aing melga ui mantep kan ngeunaheun da jeung Allah tapi urusan jeung manusia mah teu bisa gitu Gusti ampura bae abdi baheula boga hutang ka ka Ki Zaid atuh aing mah ngampura Zaidna tuh coba ngampura teu panggil Zaid ampura bae hampura ku aing jadi teangan keur di dunia asa kapanggihna jasa telepon mailbox melulu malah lakona aing henek datang ka paeh aing bayar aduh pan gua aing mah amal goreng aing kasiakeun kabeh ulah kitu bae aing mah geus kitu bae pokona masyaallah atawa amal bagus na dikecopot pan eta urang waduh rugi jasa rugi nu mantak loba jelema anu muflis teteter amal bagus tadi dunia na salat na rajin puasa na rajin maca Quran na rajin dihijikeun jadi amal soleh horeng boga kazoliman jeung batur jeung Ki Zaid di sidang di akhirat dicopot kabeh amal bagus bahkan gorengna diteubleuhkeun ka nyana deuk kumaha deui ya neraka tahin mentak si haden mentak urang ngaji ge abeh urang nyaho mantak adu henteu ngaji embung aing embung nyaho kunaon emang lah geus nyaho mah kabet cek geuna segala haram itu haram ya haram mumpung teu nyaho aing mah pokona mah kuari eta beloon deui teh jelema ieu padaya syariat urang supaya nyaho muamalah urang muasyarah urang jeung Allah jeung makhluk hablum minallah hablum minannas tu dimaksud supaya di dunia hasanah di akhirat hasanah patali jeung janin kamari lamun aya jelema nganiaya hiji awewe nu keur hamil kemudian keluar orokna pae wajib kudu mayar guru eta kamari geus dicaritakeun abid wa abidun wa amatun mumayyizun salimun min aibi nabiin nu salamat tina cacat mun aya abid bayar ku abid abidna cara di Indonesia bayar ku harga abidna anu mumayyiz pintar salimun salamat min aibin mabin maka diperkirakan abid model kos kitu hargana sekitar 100 juta udah dampak gagah naon bae bisa nya nama kita nyupir bisa kita macul bisa kita ngenekan komo ngenekan mah bahkan awak napa ganjalnya nama siap bae
hebat tuh Pak Habib. Kita gitu nungguan warung cincin mana pan aja lu mati nungguan warung hees teu betah urang geuleuh kos kitu teh ai cincung nya nama aya nu balanja sibet bahasa sibet itu bahasa Korea itu sibet nya nama cincung sibet nu balanja atuh nya nama ngagantung-gantungkeun kurupuk malah anu leuwih mah di dahar punya sibet tetangaranan kos gitu. Wah, geus pokona di sisi digigit dibersihan disapuan tangeun jasa neuleuh pelayan model kos gitu. Kos tukang bas teh lamun kadeulna sibet urang ge ngeunaheun neuleuhna. Masyaallah resep. Ieu mah tukang bas kedeung-kedeungih ki kotrek. Ragajina nang melikeun urang dikikir dek iraha majuna menang datang ke jam 2 nyeun gagang rimbas ya jasa tukang bas masyaallah ngeluk bae urut-urutanana disebut tatalna baheula mah tukang bas teh disapukeun dikumpulkeun dideulung isukan datang kadinya teh geus rapih tukang bas baheula mah kos kitu nu kasaktian ku urang ngeunaheun urang nu boga imahna kuari datang 9:30 kas ngojek heula ngopi nyana sajam 10:30 digawe aju azan bae dahar nyana aju tas dahar ngarokok 3 amboh kira digawe nih si budak terus ngarokok gawe deh azan asar Masya Allah jadi nyana nu digawe nu boga iman nu loksun nu boga iman diteruskeun salah ya hitung-hitungan anang ke di akhirat tenang bae sih nyana nyoceng waktu nuku urang geus dibayar waktu dasa poe dengan perhitungan mulai jam 8 eureun jam 5 ajuk ujana dipake api lain atung ge gaya hitung-hitungan bawa urang ka sorga ku sebab eta ieu tuh ulah bingung-bingung ka aja nyana hidayat mah ayo bae terus anunya urang kurang peti bagus ibadah urang tah aya tukang bas badal gitu dicokot ku urang ayo sia kan ngeunaheun tah aduh tapi loksun mah loksun bae tetep sadaja dicokot ge masyaallah ieu di akhir zaman mah korupsi teh geus pejabat korupsi kabeh eueuh nun teu korupsi bahasa kos kitu aya hiji dua batu kadeuleu kabeh nu digawe di pabrik nu digawe tukang bas baheula mah sasapu tah zadeukes eureunan bae sok aju dibeuleum ngeleput dan boga imah peuting kadinya teh betah kuliwa ku ayeuna mah pas solengkrah bahkan nyana digawe ge isukna neangan ragaji eueuh ragaji aing ka mana ragaji ku sia tuh lain dicokot atuh lain di gitu ampihan teh ta ieu di akhir zaman model kos kari masyaallah kasih betah aya sibet teuing deui maling tungtung ya Allah ya Rabbi teh kuari dek nyaritakeun janin nu dianiayangan janina Yahudi janin Nasrani urang ambalaya janin Yahudi janin Nasrani dunia dibagi 5 benua Yahudi mah saeutik nempel di Palestina lah leutik jeung saeutik baheula kanjeng Nabi dakwah di Madinah Yahudi aya terakhir sekali Yahudi keluar di Madinah ialah anu cicing di Madinah nu lumpat ka Timur Tengah di ditu nu lumpat ka Mesir lumpat ka gitu naon ngaranna Irak Turki aya nu ka Eropa anu ka Amerika Yahudi
Nah didinya nungtut hayang boga negara teu boga negaranya nama kuari nungtut hayang boga negara maksa sababaraha kali baheula termasuk jajahan Turki teu memberikan duk dibere sabaraha dolar bae real teu daekeun setelah kitu kabelah dieuna maka direferensinya nanti teh cicing didinya akhirnya ngaku datang ka kuari leutik tapi nyana bisa gagah jeung kuat persekokolan jeung persekutuan jeung Amerika terus bae nagarana leutik tapi dunia kabeh geus dikuasai ku Yahudi urang kuari ge emang teu dikuasai ku Yahudi atuh Yahudi nu boga duit sadunya pang luar biasana George Soros Yahudi anu urang bangga asup ka Indonesia waktu memeh reformasi teh kudaon jadi bangga nyana teh bangun mere ka urang mere gitu pinjaman horenganan di per detik ieu urang muasi keneh terus bae ieu urang Malaysia kabeh ASEAN nah eta teh kabeh main terus kuari ngabangun aya misi Yahudinisasi Kristenisasi terus bae waduh bakal maruncul gereja-gereja ke di urang nu ngabangun masjid mah aya nu teu anggeus lantaran nu sugihna kurang peduli nu susah geus teu mikiran masjid teu anggeus ngabengkeng tanahna dipermasalahkeun nyana mah ngabangunan terus bae bakal paruncul terus lain lalagaan bakal ngeplak ka ditu sumarekon eta teh di jerona bakal pikumahaeun Iker carita Yahudi Nasrani Ambalaya malah pamimpin Jakarta guys Yahudi deh kuat. Namun kejadian ke dilantik berarti kiai di bawah telunjuk Yahudi Ustadz Jakarta deh kumaha Ahok CS ya mantap ge Masya Allah orang kamari memperjuangkan teh lain ku bagus-bagus amat Prabowo teh lain sarua bae bakal ngalaksanakeun nama demokrasi cuman lamun menang Ahok nyana berarti ninggalkeun gubernur nu jadi menang gitu Jokowi Ahok kan wakil nah, memperjuangkan eta doang supaya Ahok ulah jadi gubernur keun bae Jokowi jadi gubernur lain gitu pan Pak Haji nyolok Jokowi jadi bere duit 50.000 ya Allah ini bere 100.000 aya nukup tiung dan lain-lain sebagainya ya masalah baik bayangan terjadilah kuari seperti kieu koski kuari Jakarta dipimpin ku Yahudi tidak menutup kemungkinan ke kadieu ka Tangerang bupatina Yahudi terus ka Serang Rengkas terus dari itu aja kemana ada karuane batuk persiapkan calon-calon nah itu ulah datang ke Yahudi nu naik koskilah kejadian judi laluhur geus teu bareres teu bisa diatur DPR teh deuk nyeun DPR tandingan engke mah meureun aya presiden tandingan atuh nagara belah dua bae ku sia ieu geus kos kitu urang neuleuh para penggede urang seperti kitu urang mah sapira urang rakyat lah neuleukeun nyana dangan kesal doang kesel lamun baheula cak Gus Dur DPR TTK ku ari mah diturunkeun PAUD Masya Allah kari urang hirup di zaman akhir mantak salametkeun diri urang ulah kababawa sakaba-kaba sing hade iman keyakinan di akhir masa sagilek na cek Kangjeng Nabi isuk-isuk iman keneh sore iman coplok
sore iman isuk-isuk iman bakal coplok pohara sahabat kenanya kok pohara amat lantaran fitnah nangis lain di luar arah rasub ka imah sahabat gede arah rasub ka imah kumaha maksud fitnah teh arah rasub ka imah kuari ka hati kurang informasi Amerika, Prancis, Jerman, Inggris, Belanda, Arab, arasub ka imah urang lamun ningali televisi ti isuk data ga isuk deui poho dahar poho ngising-ngising aja bila perlu ngising di hareupeun TV ngising hees di hareupeun TV dahar bageus puguh komo kuari internet loba jasa kuari nu berguru di internet berguru geus puguh politik berguru ekonomi berguru ngaji kuari mah di internet aya nu ngaji istiqomah wae di internet masih kedeh di maaf lah syariat mah artina fikih geus berguru tauhid berguruna di televisi atau di internet kabelah dituna Torikoh teh ngaguruna di internet Masya Allah jadinya na boga guru Syekh Google ya Allah wah di akhir zaman akibat dadu teh jauh arah totorekatan Masya Allah aya nu hahakekatan Gusti Allah lantak sih ade kaliru ya di akhir zaman mana dukun mana kiai akur bae ja dukun kos kiai kos dukun akur bae lantaran loba nulalagan tadina nulain polisi pupolisian nulain abrian ai baheula pan baju polisi baju abri itu bisa dijual sembarangan kuari mah baju abri atuh diembrakeun nulain abri atuh make pakaian abri akibatna bisa disalahgunakeun nulain polisi meunang make polisi akibatna disalahgunakeun kebongan dijual di akhirna jelema keur naik motornya nanya top motor teh mana suratnya cokot gojara dar sugan teh mah orang polisi gadungan lain jeledu pada takos gitunya disalahgunakan taruh lagi kiai mah disalahgunakan masalah malah nangkepnya malah yang nangkep udah ngeriung mah saya aja nah kiainya iya nggak apa-apa dah jadi kan orang babacana badudak badidu kajen guys orenganan waduh bandar koprok Masya Allah ngaku jadi kiai masalah guys apa ya rugi dah kan sakit gitu dong paling berkat doang mah tapi pan lamun geus ngaku polisi nangkep di jalan dibawa teu puguh ka mana na abri dan lain sebagainya ieu kasus-kasus kitu pan pohara ieu lah kuari mah geus pohara salametkeun diri urang ngaji nu bagus perbaiki salat urang teh kaler kidul ngetan ngolon nungguan ajal datang teker kagok teker kumaha atuh geus bae cabut bae balik keur kagok jasa urang ieu bisnis ieu tinggal 2 poe deui transaksi balik cek malaikat Israil itu alah geus ya balik aya nu deuk kawin 2 poe deui deuk jandung balik atuh saminggu bae teu bisa cek malaikat Israil saminggu geus balik kagok karena kagok ya Allah tan mantap puas urang maut geus ngalaksanakeun parentah Allah salat rapi puasa rapi zakat rapi haji geus tur rapi geus parentah Allah sakitu ketika urang dicabut nyawa teh geus puas atuh mangga bae Gusti jang geus urusan narima jeung teu nama atuh teh urusan Gusti abdi mangan geus ngalaksanakeun parentah Gusti bae ngan nya atuh datang ka duti teu ditarima mah asa kamalinaan amat Gusti ngomong gitu nya ka pangeran da geus atuh ke situ geus ditarima bae tapi cenah sia teu husu walatu urusan husu ngaranna ge hese Gusti teh mah nu penting mah tarang harideung teh deuleuh jahe nya sia ieu sujud teh dibadug-badugeun campur-campur aduh ya Allah ya Karim Jalilal Yahudi
Nasrani ugi laka muslimin cek segala kos janin muslim dina pada bayar gurroh aya wewe ngaranna Agustina. Waduh, Agustina mah teu frekuensi Agustina. Orenganan manehna agamana Yahudi atau Kristen sarua Yahudi jeung Kristen teh kos kitu keneh. Artina gerakanana mah akur beda seetik. Kadang-kadang okos nu bersetru dina agama beda kitab. Yahudi mah Taurat, Nasrani mah Injil. Tapi muharrab kabeh ge tahrif geus teu balener. Mun nya ge Yahudi kelan Taurat pandina kitab Taurat teh titah ngimankeun ka Allah. Percaya ka Allah aya syariat jeung dituduhkeun dina kitab Taurat bakal aya nabi dan selanjutnya. Itu keneh dina Injil. Mun nya ge nya kelan Injil nu asli dijelaskan ya'ti min ba'dismuhu Ahmad bakal datang engke Nabi Ahmad geuning henteu berarti tahrif. Jaloba kuari nu nyarekelan kitab Injil nu maca Injil asli haju arasup Islam lain lalaga. Kuari teh di satu sisi mah Amerika keur nyerangan negara-negara Islam, di sisi lain mah di nagarana loba nu arasup Islam. Ieu keanehan teh sok tara rimbul bae, Masya Allah karim di Inggris teh kapan sekutu Amerika. Di satu sisi mah manehanana teh keur kitu meakeun kekuatan Islam, negara teh digempuran. Di sisi lain di negarana ribuan warasub Islam. Eta teh urang teh rahasia Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah karim. Timiti Ledidai dibunuh karena asup Islam. Kebelah dieuna atuh baheula kitu Muhammad Ali suntik Parkinson lantaran nyana istimewa jasa, bahkan siap dek jadi presiden. Jahat orang Amerika. Dipayahan teu ngan kos robot suntik. Tuh kabelah dieuna terus kitu Michael Jackson tat bunuh. Kararitu dia bari jahat asal geus kadeuleu asup Islam. Jeung bakal ngembangkeun Islam dibunuh bae teu saha. Komo eta deui di nagarana atuh di luar negara ge dibunuh bae. Masya Allah kan. Kekuatan Islam terletak pada mujahid fisabilillah. Di mana aya gerakan perang mujahidin fisabilillah aya bae. Hese urang nyaritakeunana jalan mana na. Boro-boro di negara tetangga, di Irak mujahidin aya, di Iran mujahidin aya, di Mesir mujahidin aya, Suriah mujahidin aya, Amerika kan intelna luar biasa. Kok ieu mujahid aya bae jeung teu beak-beak, bahkan dituna Talibana terus-terusan di gempuran muncul jeung kuat lain lalaga. Masya Allah. Afghanistan terus dibekot muncul terus mujahid. Boro di negara itu poso terjadi mujahidin aya di poso. Aneh. Datang ke gue ini ada bingung luar biasa. Jeung hese di peranganana. Hiji berarti kudu di perangan ke umat Islam. Nyieun lah nyana ngadidik ISIS. Aku ISIS mah tuh kuari geus puluhan mujahid nu hebat teh maot. Kuari geus ngerembet, geus puguh kitu di Irak, geus puguh naik ke Suriah, terus ka Yaman. Aku ISIS di Indonesia ge ISIS teh aya. Iyalah tah keistimewaan jeung kehebatan Amerika teh seperti kitu di Indonesia bage ISIS teh geus aya. Deku wah coba. Ayo. Maksudnya ISIS di mana Kiai?
ISIS nu aya di Indonesia mah istri santri. ISIS beneran aya. Tah itu Amerika basal geus jebarkeun bae kos kitu. Eta keur carita urang sangat khawatir, tapi atuh aya nu bogana ieu Gusti Allah nyanggakeun we sadaya-daya ka Gusti Allah. Ngan tetep ai besi mah asah. Besi kuari nu boga besi asah, nu boga gitu naon ngaranna cimande asah, ulah kekerpekan teu puguh. Pake perang coba kuari. Anu boga bangsa gitu naon ngaranna kalong wewe, permainan kalong wewe aya eta. Asah ya cimacan bangsa nu karitas besi ge surutul tapi di Indonesia sih teh bang geus pohara. Maksudna sanajan bupati ge geus tenang-tenang bae nya nama. Kumaha tenang nak mun perang teh di ayo diteruskeun bae rakyat kena terus bae pararaya Allah susu. Kuloba-lobana di urang. Rumba. Geus mimiti ayeuna Cikupa perang siap perang. Beak Cikupa bojong. Beak Blaraja. Jadi Tangerang bae kan di luar negeri bapak nu saeutik jelema. Saeutik di Arab bae ge urang neuli jelema sakitu-sakitu bae. Di Arab sakitu-sakitu bae teh urang ai ka Arab teh. Tapi kan di Indonesia mah Masya Allah satahun bae urang teu nyaba ka Cikupa. Waduh. Budak amal litik nyaho tuyul nyaho budak jelema. Ih, loba jasa. Takos gitulah Yahudi. Da ieu keur carita. Wal janinul Yahudi wa yawewe ngaranna Gustina dianiaya ternyata warenganan Yahudi atawa Nasrani Kristen. Ta eta teh kumaha mun aya jelema menganiaya awewe beragama Yahudi atawa Nasrani efek tidak penganiayaan janin keluar. Hai gila kaum muslimin sarua kos jelema muslim baik dina pada wajib bayar gurro. Wadi lecek sagal mahwa darun eta mah tersia-sia teu kudu kena sanksina naon. Ja eta mah memang agamana ge di luar muslim ieu. Wala sawu gurratun nurutkeun cekala sama gurratun kudu bayar gurrah. Kasolusi gurrati muslimin seperti lu gurrah jelema muslim bae. Waraqiku usruki mati umi yaumal jinayai abid eta 1/10 harga indungna. Yaumal jinayati dina poean jinayat aya awewe amat kemudian dianiaya barang dianiaya indungna barajal arok berarti arok nate rokik karena janin rokik ieu mah 1/10 harga indungna sabaraha ieu ternyata indungna teh hargana teh ieu teh kan saukur 10 juta. Lamun 10 juta bagi 10 berarti 1 juta 1/10 harga indungna. Rokik murah. Wagila cek sagaul mali jadi li sayyidiha eta mah dipasrahkeun dina poean dibakeun ka sayyidna. Waktu keur dibakeun ka sayyidna meuli sabaraha ulah harga kuari lantaran meureun 10 tahun ka tukang mah dibelina ku sayyidna tetep bisa harga teh 50 juta. Kuari mah turun satege sewe tanagaan harga kuari mangan sakadar 10 atau 20 juta. Nah ieu cek sakal mah waktu keur dipasrahkeun ka sayyid umur sabaraha harga sabaraha hargana 50 juta. 50 juta bagi 10 sabaraha? 50 juta bagi 10 sabaraha? Bener tante sih eta. Asa aing mah mang-mang. Bangun teu bari sangitung teh. Mun bisa ngitung ge sarugi sia. Dagang bangun rugi melulu ge.
eta teh akibat teu bisa ngitung. Sabaraha duit ya? Ya hargana sabaraha duit? Ente mah dagang gitu kan. Oh iya, hargana 50.000. Nu bener ya. Tawar-tawar geus jadi 50.000. Nah, duitna 100.000-an. Dikombalian kunyana 70.000. Ayo sia dagang gitu bayar. Moal kebal apa rarang sadat. Moal kebal rarang sadat. Ya seperti itu hargana ya. Oh ya hargana teh 10.000. 10.000 merenya 50.000 dikembalian 25.000 dikembalian lain 25.000 agak 10.000 jadi berarti 45.000 untung 5.000 nya nah. Dagang sih kos gitu tetap rugi kayak datang deui ka kiai Waalaikumsalam dagang ambruk cenah kiai atuh mereka lain salah manajemen, lain salah kiai, atuh salah jana. Balanja 10.000, duitnya 50.000-an, dikembalian 45.000. Ayo sia, mal kebal dah ngajual 5 hujanana. Ayo bagus papan lain gitu. Berarti hargana, oh iya harga 50.000, 50.000, merah duit 100.000 kan dah. Kembalian 10.000. Beres. Aduh korupsi saeutik. Giliran nu boga apa dia kembali nasek. Oh lupa saya. Tuh emang ngarah gitu udah doang ya nama. Mun teu ditegor batu terus bae. Masya Allah. Jadi beda. Ongkos urang boga angkot. Kendaraan nu kurang dipakai bisnis wajib per tahun teh kudu dizakatan berikut barangna beda jeung mobil pakaian pribadi unsur-unsur bisnis teh kudu dizakatan truk mah mutlak tapi jamual aya jelema nu boga kendaraan pribadi truk balaya aing mah ieu mah resep jasa mual dipakai narik ibarat truk pakai pribadi bae ka mana ge make truk bae jangan ondangan ge make truk aduh tawa budak kudu dikagrogolkeun teman mual aya tuh jelema make kendaraan truk jadi truk mah jelas jang usaha wajib dizakatan angkot mual aya jelema nu boga mobil pribadi angkot 08 tapi ieu mah jang pakaian pribadi bae teu dipake narik kama mana ge make 08 bae ka Jakarta kama mana ge 08 bae manehanana geus resep jadi make angkot teh resep moal aya jelema berpikiran seperti kitu mantak ancul-anculan ge hayang boga kelas ieu cenah duh geus kabet jasa ieu usaha yang geura boga bae emang kunaon kitu hayang meuli kijang cek cenah teh ieu jadi ieu naik mobil angkot bae kama mana teu betah kos kitu pan rata-rata anu jelema mah. Ieu sia duduk sukan teuing ieu usaha kunaon teh aing kakarek boga motor doang minimal hayang boga losbak lah heulanan tuh naeknya. Ti losbak hayang boga Avanza, ti Avanza hayang boga kijang. Kitu bae ta dunia mah. Eueuh nu kieu aing geus karesel ya sugih. Tiba heula aing naik Maybach, naik Lexus, belah dieuna naik kijang aing kuari mah aya geus naik angkot lah. Geus aing mah sapopoe naik angkot teh saha jelemana. Saha pi jelemaeunana nu geus kitu pugu ancul-anculan ge aya ngeunah. Aya ngeunah eta rese. Mentek lamun aya jelema geus apeng-apengan ngaler kidul usaha dan jecet bae mondok beuh tah malaikat tah jelema. Lain jelema tah mah nunggus pengalaman ngaler ngidul ngetan ngulon dan lain sebagainya haji manehanana kesempatan loba ngorak kene tapi daek mondok lain jelema atau malaikat teman campur jurig teman cara ka jelema pugu nu masantren ge hayang geura eureun ieu masantren ge hayang geura eureun teu eureun sote jana teh teh ku sebab harese ka kaler ka kidul bae jadi masantren nu normal kuali teh nu masantren salapi mah nu normal ulah dipake kahasud ulah ieu pasantren modern hararasud bae ka pasantren salap teu nyahoun jerona ayo terus ya kembangkeun kamodernan sia
datang ke paeh kayak kadele kayak di jero kuburan sia nyekelan modern maksudnya kumaha atupan nyekelan modern ge anu dibaca nama kitab salapi awas ya ditundung sia memodernan datang ke haju liwat nyana nyacat-nyacat salapi apa nu dibaca aja di kitab di kesakolahan modern teh sapina nu dibaca teh takrib nu dibaca teh Fathul Muin atuh pada eta teh kitab salapi sia ku galedeg sia ku doa kiai-kiai eta emang kumaha gitu ayo bae kembangkeun dia pasantren salapi mah sa Indonesia teh ieu teh geus teu kudu dipundur-pundurkeun mundur sorangan teu kudu dihasudan teu kudu eueuh sorangan ge okos Muhammadiyah jeung ahli sunnah ngabidah-bidah marhaba cek ulama salah tah Muhammadiyah antepkeun ulah di bidah-bidah pareum sorangan pareum atuh ku anu karolot geus paraeh nu ngorakan teu rek marhaba atuh otomatis pareum bejakeun ka Muhammadiyah ulah galak teuing marhaba mah pareum sorangan kitu mantap ulama anu ngadu marhaba ya bodoh ahli sunnah na bodoh ahli ulah di layanan menang sia Muhammadiyah menang kajian ku kumaha ge pareum emang kumaha aing bae ieu geus kolot ieu marhaba anak aing tuh bisa marhaba geus ge pareum di lembur aya nu geus teu marhaba geus teu marhaba teu naon padahal mah ahli sunnah wal jamaah pareum sorangan bejakeun ka Muhammadiyah ka ditu ka mana tah di dinya tah di lain tuh di ditu tuh diputat onam teh lah wujud kal Adam diputat mah anggap eueuh teh mah diputat mah sapira 2 ese Tegal Kunir kabelah itu nasa etik naon teh belah itu Tegal Kunir teh tah naon ka ditu nasa sekolahan teh tah eta dinya bejakeun ka itu menang gitu sia menang geus ulah dua hese-hese ieu pasantren salap Waalaikumsalam di mana ya abdi teh anu enak naon rek masantrenkeun anak deudeureuss ya alhamdulillah anak boga sabaraha 3 kiai nu hiji alhamdulillah pinter geus jadi sarjana nu hiji di alhamdulillah beasiswa deh ya nu hiji mah belah jasa ieu lah cek ulah mondok bae lah hayo sia geus nu belet ka dia-diekeun ka bae geus aduh normal tapi di hasudan mah heran pesantren modern kayak kieu dia tuh urusan ketegasan mah emang pasantren salabat tiba heula sebab nyekelan keaslian nya nama pan isuk-isuk cau sore-sore au pugu pasantren salap ge asal geus kena Golkar bae atuh geeusan wassalam warahmatullahi wabarakatuh selamat tinggal ka kiaian asal geus asup Golkar bae geus wassalam deuleu kumaha sia ge aing mah lain lalagaan ieu lain lalagaan deuleu di kaler di kidul asal geus asup Golkar geus majelis tinggal majelis geeusan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selamat tinggal selama-lamanya budak kos teu kepaeh bae tapi aya sih anu aju mikir aing sugih henteu asup ka Golkar santri arareueuh masyarakat embung ngadengekeun aing lah berarti aing salah ya Gusti abdi rek tobat ka Gusti salah berarti abdi cicing di Golkar pindah abdi ke PDI lah kiai goblok tolol oplok bebeja teh rek tobat bae ya ulah aju saasup-asupna Masya Allah terus ya digadil bisa sih ya eta deres tak kiai anu haju sadar mah Gusti abdi dirasakeun ku abdi hiji kekhusuan khusu moal aya tek ceuli kiai Golkar khusu tek ceuli sa anjing moal ku aing dijamin moal khusu ge ca sombong amat aing mah jadi jelema sombong heula ku ari atuh khusu mah ja kadeuleuh emang kumaha gitu emang khusu teu kadeuleuh atuh kadeuleuh ja khusu teh zahir cak nu busa mah cek orang nu teu bisa khusu teh batin cek nu bisa batu zahir kos kitu mah di kelasnya nama khusu teh zahir mantak kanyarahoan ge mantak Imam Ahmad bunga mamun ka Imam Ghazali teh zahir cek Imam Ahmad mah beja Imam Ghazali ka mana mah batur mah ngamakmum tapi adi sorangan teu panggil Ahmad
batur ngamamum kakak kasih Aisyah ente malah kunaon atuh sia bangun teu saluyu hirup teh jeung dulur teh ente mah hampura bae lain hampura-hampura kunaon gitu hatena kakak getihan mah getihan panggil Ghazali enak di sia lain bunga makmum orang cenah hate sia getihan Masya Allah langsung sujud ka hampura mah hampura bener adik kula gitu kunaon kula keur salat ijtihad haid ka babawa ka jero salat jadi nyana keur ijtihad masalah haid jadi nyana keur nyieun masalah haid teh pan getih ka babawa tah ka jero salat waduh berarti tah di makomnya nama zahir atuh kos kitu teh ya Allah ya urang ge sebenarnya atuh katara jelema teh katara ieu ku ahlina mah katara asal jelema set bae ka dieu bangun kudu kikieuan bae terus ka dieu kesangan panas berarti kan kayahoan kan ku urang atuh kayahoan gampang teh kajian ku mah ge sia hareudang ya heueuh nyahoan bae nyahoan ya kadeuleu ku aing nah kabelah dieuna jelema ngalentuk basa sia keur beuting mantes daon emang mantes daon emang kan nyahoan kan saya tunduk kan nyahoan bae lain nyahoan atuh kadeuleu sok ucing nundutan nyahoan kan ku urang lamun jelema pungpla pengple rapi rapih lah bajuna rapi dan lain-lain sebagainya rapi berarti balik gitu balik ka kolotnakeun gitu tuh kajarahoan atuh kabeh tuh zahir Gus karar itu teh zahir tak kabelah dieuna asal kadeuleu ku urang silana diukna ku batur teu kajawan nyaho berarti kabelah dieuna salatna dan lain kajahoan di makomna mantap jelema asal ka Golkar unusu lah cenah sombong siapa sok aju kitu bae sih ka aing teh teu percaya tah sebabna bensin jadi cenah teu didahar jadi majelis sarua ka babawa salat teu bisa dinolkeun tobat kuduna hampura Gusti lamun bisa tobat balik deui ge coba mantap kula nanya bah itu sih tobat aku mah beuleum pondokna tegas abah mah kos gitu ban kurang tuh lain pondok tah kos itu mah lain pondok tah mah urang mah hook bae beuleum tah teh hartina lainna naon sing nyaan nganolkeunana ka Allah mah hese tobat hampura Gusti abdi teh lah kula saran geus teu kapake ieu di Golkar tobat aya tobat sih geus teu kapake mun nyaan tobat tinu kos karar itu lain Golkar bae ya PDI itu lo geus urang mengasingkan diri ka Allah ilmu aya di nyana tinggal eta hijabna doa geus ka Allah bae saminggu 2 minggu pastikan lamun deuk berangkat ka Allah neangan batur nu ka Allah ai kitu mah kan di Golkar babaturanna jeung jelema Golkar sabatur pan cak Imam Ghazali kotok ngahijina jeung kotok deui bebek ngahiji jeung bebek deui embe ngahiji jeung embe deui tilok aya kotok ngahiji jeung manuk tilok aya hiji waktu aya manuk ngahiji teh jeung kotok ditanya ku embe manuk sia kok kahijian jeung kotok mah kunaon geus teu bisa hiber cak ieu teh batur aing pantes embe ge kieu kahardi ku aing orang mantek sia babaregan jeung kotok geus bisa hiber teu bisa hiber aing deuk sabatur atuh aing jadi sia lamun bisa hiber bae bisa hiber batu ngapak aing ge aya pejabat ngahiji jeung kiai eta ruruntuk korupsi ngan deureuss kene janan teh jeung gajah diliek sia jeung gajah mah eta orang bahasa ahli filsafat lain lalagaan kaharti jasa kan sok kiai kuari jadi aya di MUI teu daekeun ngahiji jeung kiai biasa jeung itu bae heran eta Masya Allah kiai modern aneh tidak kahiji jeung kiai salap mah bebas jeung sasaha bae ge kiai salap mah boro-boro jeung kiai modern boro-boro jeung ustad jeung jurig ge ngahiji kiai salap mah jeung kuntil anak ge terus bae halang kiai salap ya tuh saha bae bebas-bebasan bae sebab naon kiai salap mah zahirna doang batinna mah ka Allah
atuh lain salap atuh lain kos kitu mangarana modern teh. Kiai salap mah batin maka Allah, zahirna mah jeung manusia. Kok bisa kitu rahmatannya ka manusia nu butuheun rukun wudu, rukun salat, jerona mah teu hayang ka Allah nya mah. Mantak lamun diondang ngariung teh embungeun. Lamun diondang ngariung masih kene hayang atuh lain salap kitu mah kos kitu mah. Sapi kitu mah. Tah, urang amati coba ge. Amati. Asal geus boga pasantren modern teu daekeun jeung kieu salap. Kotok jeung kotok, embe jeung embe. Nah, tapi lamun deuk sadar geura ge. Sadar, sasadar lain cakulah kula mau nyampikeun Imam Ghazali. Sadarkeun, lepaskeun geura ge. Anu. Urang aya di mana posisinya? Teu jeung Golkar lepas, jeung PDI lepas, jeung PKB lepas, kabeh jeung organisasi lepas, jeung kemodernan lepas, urang hiji butuhkan batur mah nyoloyong pasti ngoser sakumaha lauk kasaatan koser pasti kaki salap jelema lamun deuk ibadah kaki salap moal aya nu nanya kaki modern moal deuk ibadah mah sebab nu dipake patokanana ulama salaf kitab salapi nu nyekelan kitab salapi nu mana ku ajeun kukumaha ge pejabat eureun pejabat aduh hayang belajar ibadah moal nanya kaki modern pasti kaki salaf mantak Gus Dur teu eureun-eureun ge ti isu kadoa eta nu nanya hayang bener ibadah teh di kalangan intelek teh teu eureun-eureun nah pasti sebab kaki modern mah nanya kaki modern saya tuh bagaimana pengen ibadah yang baik oh begini iya terus ini bagaimana saya pengen merapikan soal harta saya harus disodakoh kan kemana sodakohnya Kiai ya kalau bisa bawa ke sini aja nggak usah jauh-jauh lah saya lagi ngebangun tuh udah nggak usah kemana-mana dah kalau soal sodakoh mah baliknya sial tak Kiai berarti jurig dunia tuh Pak Kiai banyak tuturkeun aing kos kitu aing mah hayang nu tiis ka mana ya itu teh Pak Kiai bo alabatan genderuwo orangana lain tuturkeun hate tetep cangcaya kula lamun nyaritakeun aya hiji mualaf sugih di urang mualaf keturunan Korea sugih sangga sakitu wauh lah jeung kiai modern di Jakarta di Penta mimiti 100 juta kemudian 500 lontoran boga pabrik sugih dibere kabelah dieuna ganti asup deui ka kiai modern kena tetep nyana dibenan menta deui untuk bangunan dan sebagainya jenuh katilu kaya kapanggih ari modern mah henteu ngan kiai tukang ceramah tetep dipenta jenuh ayolah anu ngabejaan kita kesono yuk ngobrol lah jeung kula henteu kukuba ngan sakadar jaritakeun bahwanya namu alap saya kenal dengan kiai anu kok bisa kenal gitu ya gini nyana ngomong jadi lama-lama pabrik saya bangkrut cenah kiai lama-lama pabrik saya bangkrut kenapa aduh terus-terusan ngerecek Pak Kiai katanya apa itu ngerecek kulagi karunya eta kamu alap sampaikan ke pindah imahna pindah nyokot deui nyana jadi telepona dan lain sebagainya ganti lantaran terus baik di teleponan baik per bulan Masya Allah horeng teh reman teh lain di lapangan banteng baik preman teh lain di pengkolan baik di pasar kiai ge jadi reman horeng Masya Allah karim akhirnya alhamdulillah terus ngobrol pindah imah segala nomor telepon cabut nyanana HP embung jenuh atuh terus-terusan asuplah ka di haul bilu haul ceurik nyana subuh aya di dieu teh jelema jangkung kasep pohara terus kabelah dia nih milu ngaji ngan nyana ngajina lantaran orang Korea butuh penerjemah jadi nyana ngaji di mobil aya nu nerjemahkeunana nerjemahkeunna minta duit dipecat ku nyana urusan maksudnya anda jadi haju bae terjemahkeun Gusia ulah sok yang dibayar engke ku aing sia yang naon dibere boga kena pabrik ku ari masih pabrik mau lebih jakeun ku kula kitulah
salah seorang mualaf turunan Korea ngarasa jenuh lantaran dipenta teh barang asup ka dia tiis jana dipenta henteu meren teu atuh geus masalah nya geus sabaraha milu haul ka dieu terus kadang ngobrol aya waktu mah cing kula tah kitu tiis kakara nyana minta petunjuk bejakeun ki alhamdulillah per detik ieu istrina mencan asup Islam mencan asup Islam nyana mah geus bagus jasa ibadahna terus kumaha enggak bagaimana terus kawin lagi enggak cenah teh enggak dulu maksudnya ngarahan pamajikanna supaya asup Islam saimah rejeung tapi pamajikan teh Islam nyana Islam beda kamar terus nanti malam suka ngetrok-ngetrok enggak jadi nanti aduh masya Allah urusan kos gitu bata-bata rahasia lah di enggak ge wallahu a'lam bishawab urusan trisno mah tuh hes eta nah wajaninul yahudi wawil nasrani ukila ka muslimin wakila hadarun wala sauguratun katulusi gurati muslim warraqiq usuki matihum yawmal jinai wakila al-ijhad li sayyidah pain kanat makwatan lamun may indungna maktu'a dianiaya datang ka para rotong pegat wal janin salimun kuwimat salimatan anggap indungna salamet kan kieu janin nu kaluar ti indung anu roki indung anu amat berarti kan ieu roki tadi ukurkeun kana harga indungna cokot 1/10 harga indungna kuari indungna lantaran indungna dianiaya para regat leungeun pegat suku pegat dan lain sebagainya anakna kaluar janin teraniaya indung namun dihargakeun kan murah ulah dihargakeun geus maktuah kuwimat salimatan bil aso mun salamet harga indungna sabaraha cokot 1/10na saha nu bakal nanggung jawab jeung dikamanakeun ieu toroganana wa tahmiluhul aqilatu fil azhar nanggunglah kana ieu 1/10 asobahna nurutkeun cikaul azhar faslun wallahu a'lam bissawab